Duri dam dam duri duri dam. Ngalagu Jo. Duri duri dam dam duri duri dam. Subek makanya apa? Toke. Eta sia emang na aing naon benjo ngakan toke. Emang ke Subek sok ngakan naon kitu? Atuh ngakan sangu lah. Oh, sugan teh jelema dong anu ngakan sangu. Aduh, emang neng naon kitu benjo? Mau congkok. Deh, dia. Jo, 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 Jo. Itu HP lain sih, Jo. Mana ka Subek? Tuh, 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 Jo, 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 tuh, tuh, tuh. Oh, ja. Ayo kurang cokot, tapi bagi duanya. Bagi dua kumaha sih Benjo? Kan eta mah HP, lain kue taripang. Oh, nya. Oh, bagi dua maksudnya rejengan gitu, ka Subek. Tah, eta karak mah bener. Bisa, Jo. Selamat, kalian berdua kena prank. Kameranya ada di sana. Di sana. Dan satu lagi ada di sana. Yeah. Pinokon, bisa aja lah. Mang Didin dengernya, Benjo nggak suka diginiin, Benjo peci Mang Didin. Bodoh. Karunya amat teh. Hayangin HP tak? Beli HP dong. Ah, aing tuh. HP bau. Baru ge bau cenah. Nyoho sok imut, ngomong dicadel-cadelkeun. Emang imut aing mah. Tuh. Tuh. Ya kan? Imut kan? Oh, imut, kos monyet kersalesma. Eta sia. Monyet kersalesma cenah. Emang monyet kersalesma kos kumaha kitu Benjo? Atuh ngaca be ditu sorangan. Benjo. Kunaon? Tuga kaca tadi mah. Ya ngaca ya ngaca tah, ngaca. Sok aing. Geus aja lah, ulah diladenan geus itu mah. Oh, lamun diladenan kayak orang saruana. Sarua naon aja? Sarua edana. Geus ayo. Nu ka mana sih ya? Ngagebot. Banyak. Nek ngagebot sih, pakai sepatu bola jeung sarung tangan gitu. Cenah latihan main bolanya. Geus nyaho nanya. Ih, ka Subek, malah diladenan, ongko mah ulah diladenan, aneh. Arah atuh leng Jo ngadengena. Biasa be, Subek. Edak, aing ilunya. Geus kebol aing dan nendang-nendang bola. Lah, keur ieu ge karek pemanasan doang, laju bae encok sok-sokan. Atuh keur ieu mah bek, awak aing na be keur teu sehat. Geus, saria geura heula be ka ditu. Aing nek balik heula nyokot sepatu, oke? Oh, geus geura ditu. Oke, ge. Ayo, Jo. Mu, geus nyampe can anu ndek cai jeung aing? Can jatik, sia kunaon sih mere alamat imah aing padahal mah imah sia be langsung. Hi Mumu, kan anu hayang HP na ge mi aing, tapi mi aing mah teu sabaran jelemana, bisina HP na goreng ge teu dibayaran bae deui. Oh, gitu. Mu, itu lain sih jelemana. Ih, nanya ka aing sia nu janjian. Ho ge kayana. Edan, tah awewe harurung amat. Eta lain nya. Coba lah aku disampurkeun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo imah Mumu lain. Oh, Mang, ya imah Mumu. Eta sia, kolot jasa kitu aing sebut Mamang. Atuh naon deui ge nyebutna? Mamangnya nu janjian COD HP. Oh, Neng. Neng, Neng Tika lain. Ho, Mang. Ulah mamang-mamangan ge Neng, kos jualan cilok bae lajuna mah aing. Mah ge Mang jatuh nyaho ngaranna. Geus ge, kenalan heula atuh Neng. Tika. Rosid. Mumu. Masya Allah, sedap jasa ieu mah. Sayur asem ge eleh sedepna. Geus ge Mang, mana HP na? Ih, geus kenalan ge, mamang-mamangan bae. Yuk. Mang diuk, Mang. Nuhun, Neng. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tip, sia rek main bola tah? Moal Mu, ndek latihan doang. Mu, eta saha? Tamu si Tika, Tip. Ruksak amat kita mu si Tika. Doang TV tabung kena gelap. Geus nya, ah latihan ndek latihan heula ka ditu. Burak bisi nangguan kebol ti ditu. Heeh, latihannya lulu lompatannya. Terus abang misalkan rek nendang bola, nendangna lalaunan be nya, bisi tompel nyeri sukuna. Oh, Mumu. Justru gunana latihan teh supaya lompatna kenceng, jeung nembakna kenceng. Kumaha sih Mumu? Ih. Oh, tah. Hooh lah, untung sia mu kabogo aing. Coba lamun kabogo batur mah dijieun gagandul kunci sia ku aing. Ih, naon aing leutik jasa kitu, nu dijieun gagandul kunci. Ento mu, ento bercanda doang aing mah. Ento lah sakieu mah tuh, sedang tuh awakna gede, badag de. Cak saha leutik meureun. Tapi cak sireum. Ih, sia. Duh. Tadi tamu si Tika. Tamu naonnya? Bebaturan sakolana keur kitu nya. Tapi aya bebaturan sakolana kok aing teu nyaho sih? Jangan-jangan anu nganjang ka si Tika eta mah. Wah, kudu dibejakeun ieu mah ka si Rintik. Pan geheng-geheng ge bebaturan aing. Jadi aing kudu solder. Solidaritas gitu. Wah, kudu bebeja ieu mah ka si Rintik. Ayo, Bes. Ya. Bek. Jaya awin latihan bola ge. Iho nya. Manya. Jurang kumaha ieu mah, Bek? Geus Jo. Mending urang ulah jadilah latihanna. Aya awi soalna Jo. Oh. Wah. Naon ieu? Jo. Aing boga edi Jo. Ide maksud aing Jo. Ide naon? Tuh, aya taneuh tuh Jo. Oh, lah taneuh. Jo, kan urang kan tadi geus di prank ku Mang Didin. Kumaha lamun ku urang Mang Didin jailan? Jailan kumaha? Itu kan taneuh. Oh, taneuh, taneuh. Kana bola Jo. Oh. Imbung lah bejo mah nggak suka. Berarti kan eta ngaranna dendam. Cak Abah Benjong ge ngaranna dendam. Eta enggak baik. Geus hayu we. Bung sieun. Ayo cin ka saha sia? Wah, kebeneran. Wah. Diasupkeun tah taneuhna? Oh, Jo, diasupkeun Jo. Engke, ieu supaya disundul ku Mang Didin. Oh, disundul. Oh, geus. Berarti kana sirah? Lain. Atuh kana naon deui Benjo? Nahan bantuan. Oh, kotor. Kenapa, Bek? Kenapa? Ya. Deal nya. Heeh. Asik. Geus mang geura ditu, jang geus anggeus meuleun jual belina. Mumu ulah kitu tuh sopan, pan ieu ge sarua bae tamu. Pan ieu mah tamu sia. Kan ieu mah sia. Neng, di warung di mananya? Tuh, di ditu. Di ditu di mana, Neng? Nu jelas ge mere nyahona. Yeuh nya, Mamang ti dieu lurus bae. Terus lamun misalkan aya simpangan ka kiri, Mamang ka kanan. Berarti di kanan aya jalannya? Lain, tapi aya kobakan kebo. Kobakan kebo? Hooh, bisa can si beungeut heula di dinya, ame rada bersihan ta beungeut. Ih, bener. Untung geulis. Terus di mana warungna? Tuh di ditu. Kumaha sih? Cenah ka ditu. Hooh Mang, bener ka ditu. Deuk naon ge nunjuk-nunjuk ka ditu. Tong geus, izin ke warung heula. Oh. Mu, si kunaon? Karunya nyaho. Bodoh, kesel aing, aing mah teu resep ka lalaki ganjen gitu. Aduh. Bang Didin. Woi, bolanya. Woi, dah. Entah, yuk. Atuh yuk kumaha latihan main bola na? Jaya awi kieu mah. Oh, Mang. Percuma deh, aing make sepatu keren-keren kieu. Cok, sepatuna. Sepatu abri, Bek. Abri na Benjo. Sepatu gepeng di aku ya, Bang. Aing can kabeuli sepatu paranti main bola. Lo maksakeun lah, Mang. Geus, Mang, pinjem nu urang bae ya, Mang. Ulah moal mah. Hiji hiji. Geus kumaha yuk? Geus, Mang, urang latihan yuk, latihan sundulan. Sundulan bae, Mang, sundulan. Oke, jadi. Nah. Ayo, Mang, ayo, Mang. Aing di dieu. Ah, mana lah, Cok? Yuk lah, PT lah, Cok. Aing heula, Bek. Oke, oke, oke. Siap, Mang. Siap. Awas jangan kena yuk buntu. Oke. Oi, hebat kan aing? Mantap, Bang. Gantian ya, tinggal yuk, bola kasubek. Ayo, ayo, Mang, siap, Mang. Oke, siap. Waduh. Aduh. Aduh. Ada sih ya Subek. Enak sih Subek jerona. Ai jadi botan doang. Aduh. Aduh. Ada sih ya. sia kos kitu. Hampura, Mang, hampura, Mang. Hampura, hampura sia lah. Hampura, Mang. Aduh, makana Tapi Mang seru, ya? ragu Mang. Seru. Sia ngeunah aing nyeri. Lah, Mang, taneuh doang ge. Taneuh geus sia. Ngomong. Pek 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 ka dieu. Eh naon sih Tompel? Si Tika anu nganjangan sia Bek. Hah? Nu bener sih Tompel? Oh, Bek bener. Saha tuh jelema mana? Ih, buku tuh nyaho aing ge Bek. Waduh. Coba yuk anter aing, aing hayang nyaho teh jelema mana saha? Oh, geus aing ge. Eh, ka Sobek, kalatif, deka mana? Geus sia mah cicing mah di dieu lah. Nya Benjo. Sia mah geus tah jeung tunggul kalapa bae ti dieu nya. Urusan pemuda. Tunggul kalapa cenah. Wuh, benekeun sia Tompel. Kos kieu horeng nu ngaranna tunggul kalapa. Sugan teh jubur kebo, jahideung jabau tah. Wuh, benekeun sia Benjo. Maksud. Oh, Sugan. bahas ya. Kuari mah ulana utaneun. Ngeri sih aing deh. Kuari mah ulana utaneun, ayo main dieu. Tah yang aing lah. Ulah pundung emang kolot-kolot. Lain pundung Benjo nyeri. Mana warung? Teu kapanggih-panggih ku aing. Capek deui ih. Pek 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 pek. Tuh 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 jelema tuh. Mana Tip? Itu tuh keur nangtung tuh. Oh, eta jelema mana? Jagantengan aing keneh Tip. Oh, Bek gantengan sia. Itu mah doang siki salak, ai sia mah doang korong Mang Didin. Eta sia atuh sarua bae meureun Tip kayak gitu mah. Atuh beda lah Subek, beda jauh. Siki salak jeung korong Mang Didin mah. Eh. Ku korong Mang Didin jasa ge sia mah. Mang Didin bae ge kos para belele. Kumaha korongna meureun Tip? Tai meureun Bek, ai Mang Didin para belele mah. Geus lah. Aju aing kudu kumaha yeuh. Geus, mending jailan bae Bek, cuman. Atuh hayu jeung sia duaan. Ih, embung lah Bek, sieun aing mah. Bebeja ka si Memet. Eh, Subek, atuh kaburu mabur deui batur ai bebeja heula ka si Memet mah. Oh, sinya. Geus hayu ge jeung sia, buktikeun Tip lamun sia solider ka babaturan. Aduh, kumaha nya? Oh, geus hayu ge. Nah, karak meces yo. Hayu. Daunan, daunan. Kayak kedeng kedeng. Eh, sia saha? Sia nanya ka aing. Wah, Bek bener ieu mah pipeureupeuneun jasa ieu mah jelema. Pan pipeureupeuneun. Pan sia ditanya kunaon balik nanya. Oh. Oke, hampura atuh. Tip tip tip. Kumaha geuning jelema? Geus Bek palak bae bila perlu rengsekeun kurang. Oh, geus ge geura sia heula. Ih, sia nu buka sangkut pautna, atuh sia lah ti heula. Aing sieun Tip. Bebeja yuk ka si Memet. Pan si Memet mah tapa ti ditu keur ngasakeun ilmu. Urang geus tanggung di hareupeun, geus hayu urang. Pan malah ngarumpi. Ai Saria jadi nanya moal ka aing. Engke kedeung kami nek diskusi heula ku teu sabaran. Ih, aneh. Enggeus, ai teu jadi nanya mah ka aing. Geus sikat Bek. Kemana nya? Bek, seksarakan Bek. Kreatif kreatif. Oi, emang aneh woi. Udah cicing. Lurut Tip. Mana? Ganteng lurut Pak. Cicing. Ai, bener teh belum? Cicing. Ieu mah lembur aing. Aing cicing. Macam-macam sih asup ka lembur kami. Bek. Main cokot bae tadi aing woi. Ulah loba omong. Dah. Mu, ku mamang tadi bae nya. Geus ti tadi deui can balik-balik bae. Teu nyaho, kahesan meureun di jalan. Eh, mumu mah nya keur lempang kahesan. Atuh bisina betik. Samperkeun yuk, aing mah bisi nyasab doang eta. Ih, embung lah males. Geus tik antepeun be padahal mah. Hemu ulah kitu. Pan kitu-kitu ge sarua bae eta kasebutna tamu. Geus gayu. Bawa tah tasna. Ayo, Mu. Yuk. Yuk, salah. Ya, mantep karak mah Bek ya. Laju duitna deuk dipake naon eta Tip? Geus kurang pake jajankeun bae kabeh urang pesta-pesta. Eta sia, duit sakitu lobana deuk dipake jajan atuh mantok kolep getih Tip. Oh, geus Bek ulah. Kurang jajankeun 50.000 bae. Kurang sesana pake OTW jeung si Mumu jeung si Tika kumaha Bek. Nah, mantep karak mah yo. Oh geus, urang ka warung heula meuli jajanan. Terus urang karak ka budak deui. Oke? Oke, siap. Gaskeun gendong. Ih. Tonjok nya. Tonjok. Gendong. Nang duit saya aing capek aing. Main cokot bae aing mah. Surian bae sia. Kawan-kawanku yang seiman tapi tidak sejenis. Eh, tidak sejenis cenah. Emang kami naon gitu, Tompel?